Pareng basa kuring digawe nungguan warnet. Ari nungguan eta warnet teh sok duaan jeung salah saurang batur kuring ngaranna Rudi. Jadi lamun nungguan aya duaan mah, lamun aya salah sahiji di antara kuring keur aya kaperluan mah, warnet teh masih keneh aya anu nungguan. Ya lamun teu kuring, pasti babaturan kuring anu ngaranna Rudi. Ya saban poe saperti kitu, silih ganti jeung silih giliran. Kuring boga pengalaman anu pernah kealaman ku kuring ngeunaan haha anu pikasieuneun. Awal kejadian basa dina hiji peuting, kuring teh keur nungguan warnet jeung babaturan kuring anu ngaranna Rudi. Harita Rudi minta izin ka kuring yen manehna cenah rek aya keperluan heula. Mang, payah nanya didinya nungguan heula sakedeung. Saya rek aya perlu heula. Rek ka mana kitu, Rud? Lila moal. Ah, wah sakedeung. Bisa we anak muda. Ieu kamari urang kenalan jeung awewe, ikan. Sugan aya atuh ngajodoh. Ya, emang lila lah sakedeung. Nyatana naon atuh ari sakedeung mah. Tapi ulah lila teuing atuh. Kena bisi ieu kumaha nutup warnet. Lamun geus eueuh deui anu make. Ha walila lah. Aku ari sakedeung. Nyati harita kuring teh nungguan warnet teh sorangan. Kaparengan harita mah aya dua urang anu keur make warnet teh. Eta ge lamun kerame mah kadang-kadang pinuh, kadang-kadang jalma anu rek ngagunakeun eta warnet sok nungguan heula. Di tempat warnet kuring ngajaga nya kurang leuwih aya kana 14 lokal. Lumayan gede eta warnet teh. Nyai keur kuring mah rek kaayaan sepi atawa rame tetep we kudu ngajalankeun kusabab geus jadi pagawean kuring sapopoe nya eta dina ngajaga warnet. Kejadian ieu kaalaman ku kuring dina taun 2008 harita nu ngaranna usaha warnet keur alus-alusna. Kusabab tahun sakitu mah can loba teuing jalma anu marake internet diunggal imahna. Sokomo deui keur budak sakola atawa mahasiswa anu memang ngabutuhkeun anu ngaranna internet keur ngerjakeun tugas di sakola atawa di kampusna.
Beting eta memang karasa sepi pisan. Seperti biasa, kuring keur cicing diuk nungguan di salah sahiji lokal server. Tepati loba pikiran anu karasa ku kuring. Dina kaayaan kitu, katempo ku kuring aya anu asup ka jero warnet, nya eta salah saurang awewe. Eta awewe teh ujug-ujug langsung muru ka lokal anu pangsisina. Basa eta awewe leumpang ngaliwatan ka kuring. Saliwat kaangse ku kuring eta parfum awewe teh asa aneh. Kangseuna ku kuring harita kuring asa ngangse minyak parfumna anu biasana masuk dipake keur nu maot. Tapi harita mah kuring teu goreng sangka, kuring teu boga pikiran anu lain-lain. Ya memang eta awewe teh salah saurang anu rek make internet atawa internetan sarta kakara datang ka tempat warnet anu memang sok ditungguan ku kuring. Harita mah sareretan ku kuring ka tempo manehna diuk di lokal nu pasisina langsung nyingharepan komputer. Sanggeus eta awewe asup bari jenggeus ngisi rohangan lokal internet, tegung silila ti harita dua urang lalaki anu tatadi geus ngisian eta warnet maranehanana geusan. Maranehanana duaan ngadon baralik harita kene. Nyati harita nu aya tinggal kuring sorangan bari dibaturan ku hiji awewe anu tadi karek asup tea. Sanggeus dua orang lalaki mayar urut manehna make internet, nya maranehanana kaluar ruangan internet. Basa ku kuring diperhatikeun eta awewe anu keur nyingharepan komputer. Katempo ku kuring awakna teh siga anu teu oyag, teu siga jalma samistina lamun anu keur ngerjakeun tugas ngagunakeun internet. Manehanana ukur tungkul jeung katempo leungeuna siga anu teu ngoyag-ngoyageun mouse atawa keyboard komputer. Manehna ngan ukur cicing siga patung. Kuring ge rada heran harita teh. Beungeut eta awewe can pati katingali ku kuring. Nyarita jorojoi timbul rasa penasaran kuring ka eta awewe. Terkitu ujug-ujug kadenge ku kuring aya suara anu cirik. Eta suara anu cerik teh siga suara cerik awewe. Kadengena ku kuring cerikna teh meninga ding diut. Siga nawae eta anu cerikna ding diut teh
Eta awewe anu aya di jero warnet teh. Harita kuring rada kabingungan. Kuring can waka wani nyamperkeun. Sanggeus kuring nyaho. Yan anu cerik teh eta awewe. Pamikir kuring bisi ngaganggu manehna. Sigana wae meureun manehna teh keur aya masalah, pangna manehna ceurik siga kitu. Jeung naha atuh? Bet ngadon ceurik di tempat warnet anu ku kuring dijaga. Tapi kusabab manehna teh ceurik eureun-eureun. Kuring oge antukna mah ngadeukeutan eta awewe bari kuring terus nanya, saha atuh anjeun teh? Sakali mah pananya kuring teu dipalire, malahan geus sababaraha kali kuring nanya oge manehna teh anger wae teu nembalan. Nya kuring oge ngerasa keuheul harita mah. Geus mah tadi manehna datang tibebeja heula ka kuring. Da puguh langsung nguluyur asup ka jero. Tambah-tambah ayeuna ditanya ku kuring sarupa kitu, manehna teu nembalan. Yantugna kuring oge jadi kuku lutus. Keuheul kaeta awewe. Kuring buka pikiran. Eta awewe rek diantep. Ya kuring rek balik deui we ke tempat kuring diuk. Tapi basa kuring rek balik di ke tempat diuk kuring. Lamun biasa keur nungguan warnet. Kakarek oge kuring malikeun awak. Kadenge ku kuring aya sora awewe anu ngomong. Dibarengan jeung eureuna ceurik eta awewe. Harita keneh kuring langsung malikeun di awak. Kapaleba datangna eta sora. Kadenge namah ku kuring, nyaeta sora awewe anu tadi namah ceurik tea. Barang kuring malikeun awak, kuring kacidaruasna kusabab kasampak eta awewe teh keur nangtung sarta meni atra ayeuna mah manehna nembongkeun beungeutna. Beungeut eta awewe katempona mah dipias siga anu eueuh getihan. Beungeutna siga mayit. Ningali kitu mah harita kuring jadi rampang rempeng. Panona eta awewe neuteup seukeut ka kuring bari jeung molotot. Tapi paruh mana eta awewe teh siga anu keur nandangan kasedih. Saha anjeun ditanya kitu ku kuring, manehna angger tengah jawab katingali ayeuna mah sirahna unggut-unggutan bari angger panona neuteup seukeut ka kuring. Harita
pikiran kuring jadi goreng. Wah, buah eta awewe teh lain jelema. Berita kene, kuring unur-unuran. Anu maksudna, rek ngajauhan eta awewe. Awak kuring adeg-deg. Kesang badak kesang lembut. Luwet leet. Katambah, ugu di eta tempat uni sasaha. Iwal kuring jeng eta awewe. Apuguh babaturan kuring. Babaturan kuring can balik deui datang ke eta tempat. Sambut kuring ker unur-unuran siga kitu. Tekuk si Lila. Eta babaturan kuring anu ngaranna si Rudi datang. Manehna asup bareng jeng kuring anu ker unur-unuran. Anu antukna manehna nabrak ka kuring. Manehna siga nu aneh nempok kuring siga kitu. Anu langsung manehna nanya ka kuring. Hang, kunaan ari maneh? Istri saya lempang anu kahun unur-unuran kitu. Jadi we kata meraku kuring. Itu Rud, ayah curig. Curig di mana? Rasa kaya-kaya. Miksianan, isi cilaka ku pola sorangan ya, gitu deh. Bener, Rud. Itu curig. Basa kukuring ditunjukkan ke si Rudi anu karek datang. Nah, eta awewe anu tadi nangtung di lokal anu pangsisina. Leungit. Ngiles tepuk puguh. Harita, sebeberapa kali kuring gigisik panon. Jeng mastikeun. Tapi, daknya atuh. Nah, kamana eta awewe anu tadi aya di dinya teh? Jaan pamikir kuring. Gening eta awewe teh lain jelema. Tapi na curig. Sanggeus kitu mah kuring tuluy nyaritakeun kajadian anu cikeneh ka alaman ku kuring. Basa babaturan kuring si Rudi can datang deui ka eta tempat. Harita mah babaturan kuring anu ngaranna si Rudi teu percayaeun kana caritaan kuring. Manehna karek percaya karena kejadian anu pernah kealaman ku kuring. Sanggeus aya carita di dua urang lalaki langganan anu sok chatting di warnet anu ditungguan ku kuring jeung si Rudi. Basa peuting kejadian manehna teu ninggali aya awewe anu asup ka warnet. Maranehana nama ngan ukur ngambe bau minyak anu biasa sok dipake keur nu maot. Jadi maranehana nama teu kawenehan nempo eta awewe anu nyata nama geuningan eta awewe teh jurig awewe anu ngadon datang ka warnet tempat kuring digawe. Dimimiti harita kuring jadi tiludeng. Lamun kudu ngajagaan warnet sosoranganan tipeuting. Lamun kaparengan babaturan kuring eueuh nya kuring masuk ngahajakeun nutup eta warnet.